Hayam lagi paraeh sabenerna mah. Banti heula geus puguh. Di mana-mana panen, wayahna kudu setor ke komandan. Bos, dia pakan apa keneh? Loba keneh jang, pakan mah alhamdulillah lah. Ayeuna mah alus bisnis teh beak kabeh. Awewe nu paeh jajan. Eta teh rezeki jang kudu disyukuran gitu. Heeh. Tapi bos mah euy sieun sok aya nu patroli ka dieu. Patroli. Heeh, patroli nyata patroli. Sok aya nu ngantrol we ka dieu ge sok apal sok lamun panen mah kanyahoeun. Eta ayeuna. Hah? Beak hayam kan ieu, bedakeun urang paraeh hayamna. Kudu mah di babe atuh kitu teh. Apalah. Hah. Hah, geuning. Siap Dan. Eh. Damang Dan, sehat? Sehat. Lain. Kareueuh cek batur. Di dieu geus panen cenah. Kumaha pemasukan? Eta Dan, lain ku panen-panen teuing ieu teh. Hayam lagi paraeh sabenerna mah. Banti heula geus puguh. Di mana-mana panen, wayahna kudu setor ke komandan. Tanyakeun tah ka budak ieu Dan, beneran paraeh hayam lagi bener teu jang? Paeh. Tuh, budak mah tara bohong Dan bener lagi. Wayahna kudu aya pemasukan ka dieu ayeuna. Da mana nyaho? Cenah lah atos ka dieu. Pangpeng. Dan atosan lah nya, ke budak cenah lacis ke. Atosan. Siap. Atosan. Dan wayahna hayam lagi paraeh kamari mah. Ya ya salit. Coba acis we nya. Acis salit nya. Wayahna ke panen hareup lamun hasil deui ka dieu we. Suka-sukan dibere hayam karek dua tilu mah gitu. Wayahna pokona mah kudu aya pemasukan nek tina taina, pokona mah nek tina bangkena kudu aya pemasukan komandan. Siap Dan. Dangekeun tah. Siap. Kumaha? Wae, Sok, rongsok, Man, rongsok. Pak, rongsok Pak, gaduh teu jalan. Teu teu boga rongsok. Eueuh rongsok di dieu mah eueuh. Pak. Yo. Mending kene jual ieu motor tuh, tuh hurung kieu mah geus goreng patut kieu mah jual ka urang jual ka urang. Moal ieu mah, ieu motor ieu mah jauh lalakona, can jahatna. Ieu mah sajuta kenangan motor ieu mah. Daripada sajuta sabulan, lieur. Ah, Bisa we ngeles mah. Ya, Pak, naon? Mending kene jual ka urang, da butut motor mah. Moal mau dijual ah. Sawang amat ieu nu goblok motor teh. Anjir. Rongsok amuk-amuk terus pugu tuh boga rongsok. Motor anjir. Majar teh mah cenah mah teu boga rongsok. Ah itu teh naon anjir. Magicom naon, kompor boga. Ah, teu hurung wae euy. Magicom, kompor ka mana? Rongsok ieu mah ya. Woi. Eta kompor dibawa ke mana, woi? Woi, kompor aing tong dibawa, woi. Wah, ini jam berapa ini? Oh, ternyata masih siang ini. Nanti komandan patroli. Ah, bisa ini tidur dulu. Siap. Ini kemana anggota? Wah, mana tidur? Ah, cicing ganggu aing molor. Mon. Siap, Dan. Kamu saya suruh jaga, malah tidur. Maaf, Dan, saya salah. Gimana kalau pabrik ini ada yang maling? Kamu mau tanggung jawab? Siap, Dan, saya salah. Kamu mau saya beri surat SP? Maaf, Dan, saya salah. Izin, Dan, surat SP itu apa? SP itu surat pajak buat saya. Bukannya surat SP itu surat peringatan, Dan? Kalau kamu mau kerja di sini, harus bayar surat pajak sama saya. Siap, Dan. Ini, Dan, buat beli rokok. SP itu surat pajak di sini, bukan surat peringatan. Siap, Dan, saya salah. Kenapa kamu memberikan 10.000 buat saya? Itu juga uang parkiran, Dan. Kalau bisa lebih banyak. Siap, Dan. Laksanakan. Dan, ini dulu, Dan. Dan, kok sangkur sama kaki panjangan kira sarkur? Kenapa, Dan? Kamu menghina saya? Enggak, Dan. Saya sengaja buat sangkur ini panjang, bukan kaki saya yang pendek. Siap, Dan. Saya salah. Laksanakan. Baringung aing mah euy. Beas teu boga ieu teh. Udud hayang hararaseum diwit. Naon? Waalaikumsalam. Salam. Maca salam heula atuh rek kaprok teh. Assalamualaikum. Salam heula. Waalaikumsalam. Ya naon jang ka dieu teh? Kain kieu abdi teh nya. Teu gaduh beas ieu teh di bumi. Terus? Nya abdi teh ieu teh gaduh cau, penting teh tas rajaban. Ya lamun tiasa mah yang dituturan gitu, jeung naonnya yang ubud gitu nu ieu nama. Oh, heeh atuh sia. Ah, cicing mah bae mah urusan kurang. Hayang jeung udud. Heuh, yang jeung udud. Ada kurang ieu. Make lah jeung biasa biaseun gitu saleteun. Ridho billahi taala. Sama ieu nya panukeranana cau. Nya atuh atur nuhun nya. Ieu. Nya ayeuna bade ka ditu heula atuh nya. Nya. Yang sia doraka kawala teu nu kolot eta teh rokok teh apaan sih teh? Lah, ya mah kitu ngadua mah geus mah dikasih ani. Doh, aing mah jumaahan teh kudu jalan Cibadak ieu mah euy. Saya mah di ditu di saung sok loba nu ngajar goblok teh. Raja rumahan. Ih, usaha jeruk. Nah, mulu ieu 7 ta 7. 7 tanu ieu. Tanu ieu 3. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ieu teh era atuh. Geus jarang ngotan kieu lin jarumahan tingali itu. Jam urang ge ngora keneh kieu rek jumaahan. Ieu ke karamarayan gapleh coba. Pun naon mulu? Ieu budak kunaon nya? Euy, Digeladug apa disereuleu? Ah, teuing ka mata. Dikelai juga nama ieu mah. Aing teh jadi beuteung nek digodog ieu teh ke di imah. Tah, tingali tah ieu teh daun jamu. Eh, da urang ge teh panontal geus keneh atuh, da katempo urang ge teh kartu gapleh. Pake daun jamu sagala. Coba ka dieu tempo. Tah, tempo. Ieu teh daun jamu, jang. Kurang teh ieu teh nek digodog, aing teh jadi beuteung. Tah. Daun jamu tah. Da di dieu mah katempo ge tuh kartu gapleh. Eh, Ari sia eta buka kacamata di mana goblok? Di pangimaman di rumah sigit. Coba aing ngajaran. Ah, dieukeun ah. Aing teh keren teh make kacamata mah. Ingat, jarumahan awas ya. Jumaahan. Lieur mah ngulu eta 7. Ayeuna poe naon kuan? Oh, enak poe Kamis. Anjir, hirup di kampung mah teu kudu mikiran gas. Tinggal daekna ngala ka leuweung loba. Coba aya meni Eueuh ka sapoe ge meni rame saalam dunia. Tah, nyaho teu nu kieu Asuro cukup diasurkeun ka jero kitu. Gas. Geunahna hirup di kampung teh kieu. Cukup ku ngalah suluh we aing mah. Aya ya samingguan mah mah kudu mikiran gas ayeuna mah komo gas ayeuna mah aduh turun naik mahal ge kembae nu penting mah urang mah suluh. Mana main mana? Kalah suluh aing mah naon ayeuna mah Usum atuh tuh mah. Ku gas ayeuna mah. Merdeka ieu teh dunia teh. Hah? Oh ka sapoe mariwo anjir sadunia oge sia teh mending kieu tah. Asuro cukup diaturkeun ka jero. Naon coba gas? Gas mah tinggal nyetrek, trek buru. Pokokna mah gas mah oke guys, oke guys, oke guys, oke guys, oke guys, oke guys, oke guys.